Tapi lamun disodakokeun bae ye ka kiai, disodakokeun ka fakir miskin ye, disodakokeun ka masjid ye, ta eta teh lain bergeser haju eueuh ngan eta teh digeserkeun didepositokeun jang akhirat nu ngeuneuleuna mata batin. Urang-urang kene bakal kapanggih. Mun diusahakeun mah kapanggihna di dunya, lamun dikaditukeun mah kapanggihna engke sabada maot. Katinggal kitu bae ngageserna kumaha? Tek bae, cek diri urang. Aya aing awak resepan ka mana? Ayo coba. Coba cek. Boga duit bari 100.000 1 juta. Hah. Jadian ka mana ye? 1 juta. Ayo. Lamun ka masjid berarti ieu sia luar biasa cintana ka Allah. Lamun haju dibelikeun ka neko-neko. Nah, atau dibelikan ke non gitu ngarana baju, atau dibelikan ke kutang, BH. Nah, berarti berakan ke dunia. Allahumma ya qadi al-hajat, Allahumma ya qadi. Urang menyeritakan urusan komponen radio kudu ka mekanik, kudu ka Haji Maman. Nyaun. Nyaritakeun urusan motor, komponen-komponenna kudu ka bengkel. Nyaritakeun mobil kudu ka ahlina. Kabaud-baud leutik bakal nyahun. Nyaritakeun urusan ilmu nahwu Imam Sibawi. Nyaritakeun urusan ilmu fikih ya belah dieuna tu eta Imam Zainuddin Malebari, kabelah dieuna diteruskeun ku urang kabeh. Eta bakal capetang. Mun urang nyaritakeun ilmu tasawuf, ya deui Imam Qushairi, Imam Ghazali, tokoh-tokohna eta teh ya nu kebogaan silsilah. Kitu pasti lantaran nyana mah carita teh ya, lain sakadar carita. Kurasa. Mentak beda-beda engke perasaan para wali. Dina geus usul ka Allah teh aya nu ku di maqam tobat, aya di maqam qanaah, aya di maqam zuhud, aya di maqam ridho macam-macam. Oke, penemuan-penemuan keur suluk usul ka Allahna tergantung kumaha wali-wali eta nu ngarasakeun. Kitulah penemuan-penemuan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Yeuh engke mun jadi wali berarti nyana jadi badal teh jaganti. Allah nyieun utusan ka Kangjeung untuk menyampaikan risalahna melalui seorang rasul, rasul akhir zaman ialah Kangjeung Nabi Muhammad. Tidinya nyieun deui make utusan Kangjeung para wali-wali Allah di zaman sahabat zahiran wa batinan. Engke tidinya ngamuridkeun deui, ngamuridkeun terus du titah nyampaikeun teh adalah tetep bae jelema-jelema pilihan Allah. Anu nyana nyaheun kana rasa ibadah, kana ngeunahna ibadah. Kadeuleuh Gusti Allah teh. Ta etalah jelema anu bisa nyampurnakeun syariat, nyampaikeun syariat nu bakal dituturkeun teh nu kareritu bae. Adapun nu lain-lain mah eta mah mun cara dina wayang mah ngan saukur tukang rebab. Tukang nu ai nong nang teh anu karang-karang. Naon? Lain anu sok ditabuhan tong nang tong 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 tong. Ah gampang nyawan bae aya sok mah. Di lain-lain sebagainya tak tetep bae nu ngamainkeun mah dalangna aslina. Tah kitulah variasi dina agama geus sarua bae. Tetep bae engke aya anu naon kitu ngaranana pemeran utama aya anu pendukung-pendukungna. Nah, ieu seorang kutubul aulia Ibnu Masyid radhiyallahu anhu nyaritakeun hakikatus syarab bahasana ge makrifat eta lir teu beda jeung inuman arak. Dina pada sok ngababokeun. Makrifat eta mabok. Kitu keneh inuman mabok. Dina pada ngamabokeunana akur. Ektasi ngaranna. Bahasa ektasi teh bahasa ilmu makrifat. Iktasa leng sirna. Mun urang nyaritakeun dina ilmu tarekat, dina ilmu tasa aya bahasa iktasa. Iktasa teh bahasa mahanana sirna.
Sirat teh hartina leng tina urusan dunia, inget ka urusan Allah, datang ka sakar, sakron, mabok, eta iktasa. Nah, ku orang Amerika mah dibacana lain iktasa, jadi iktasi. Ah, dibaca ku orang Indonesia, ektasi. Gitu, jadi ektasi teh kok gitu. Tete-tete leng-lengan. Habib dia sering ektasi. Kan yang nama mabok surutu. Masya Allah. Tapi bahasa nage hakikat syarab aya khumrul mahabbah. Mahabbah yakni ma'rifat lir tebeda ejeng khumr dina pada mabok. Ma'rifatnya mabok. Lantaran geus teu kadeuleuna naon nu kadeuleuh teh Allah ma'rifat jasa ta ka Allah teh geus nyaho jasa ka kicip-kicip ieu teh nang ti Allah. Lain ku omong rasa, urang ketika kicip boga rasa ieu teh nang Allah. Urang geus ngadenge, lain ngomong tah ieu dedengan teh ti Allah, lain ngomong boga rasa dedengan teh ti Allah. Atuh teh babak mabok bakal mabok. Okos urang, teng we ka panggih jeung ka boga urang, sanggeus ka boga urang ngomongnya na teh adenya. Balik teh ka urang teh hati-hati ya. Ya hati-hati saya doaku menyertaimu. Ah. Eta teh datang ka iman ge. Hati-hati ya doaku menyertaimu. Mu. Eta de ka WC ge de ka soga hati-hati ya doaku menyertaimu. Mu. Eta teh karasa. Eta teh karasa. Deuk dahar doaku menyertaimu ka deuk ngising-ngising. Doaku menyertai keur salat ti keur salat Allah teu kadeuleu nu kadeuleu doaku menyertai mu. Tah eta teh rasa nikmat amat eta bahasa teh. Ektasi teh jelema kos kitu teh. Leng sirna keur dahar geus haneng asa kumaha ke bodi ewe haneng. Ektasi. Tah eta teh mang tah eta nikmat ngadenge kitu teh ku nikmat eta bahasa. Hati-hati. Doaku menyertaimu. Masya Allah. Bari melambaikan tangan. Ya Allah. Kata leng. Tah. Kata tekir cerita ke makhluk. Kuarima ke Allah. Instruksi gusi Allah. Teteng. Ku orang dilaksanakan. Cegahan di jauhan. Ah. Tetap baik. Hese. Menempuh ilmu maripat majalain ku syariat. Menempuh ma'rifat mah tetep bae, hakikat mah kudu ku tarikat bae, syariat mah ngan sakadar hiasan unggul ta mah. Tetep bae, kudu ngaleungitkeun syariat, lamun bacikan make syariat mah moal bisa datang ka hakikat, sakebelna datang ka paeh di syariat bae. Ya kudu ninggalkeun syariat, ngan ninggalkeun lain berarti teu salat, lain berarti teu wudu, lain berarti teu tahajud. Rasa, perasaan eta kudu kumaha tu kieu nu mentak cak di dieu mazjul ausab bil ausab ma'rifat eta nu lir teu beda jeung inuman datang ka hakikatna ta eta teh campurna sifat ku sifat kitu pagawean jeung pagawean ngaran jeung ngaran cahaya jeung cahaya terus tepi ka akhir eta teh hese tapi lamun urang boga guru mah moal. Mulai kurang tek beat ya okay. Siap kurang terek suluk enggak berangkat ibadah zikir ngarana naik teng berbagai latifah kuari make zikir make tafakur gas kuari make muraqabah panjang lah cerita muraqabah mah ieu mah keur cerita hiji bae ngamuraqabahan Kangjeng Nabi wa bi Muhammadin tak dituna. Eta keur carita kitu bae. Urang teh kuari mah datang ka muraqabah Kangjeung Nabi Muhammad. Malaikat heula wilayah 1000 malaikat terus kuari mah kitu ka Kangjeung Nabi bae heula. Kangjeung Nabi. Teu bisa langsung ka Kangjeung Nabi. Teu bisa ka guru urang heula. Guru urang teh di muraqabahan ku urang tengah peuting teh. Guru urang teh di muraqabahan akhlak guru urang ka guru bae ngateng. Engke katurutan. Lamun urang ngalawudu teh mah guru urang ngalawuduna kieu. Urang mun salat teh mah guru urang salat bae tingkahna kieu. Ka guru bae heula. Mentak ieu ku Muhammadiyah mah ditolak ge takut kitu teh pajar murtad.
Mama dia majeng Persis teh kasih lain urang teh ka Allah ngandeuk niru langsung ka Kanjeng Nabi. Dimurokobahan lantaran teu ka zamanan Kanjeng Nabi nu ka zamanan guru geus guru urang berpakaianna salatna wuduna tengah peutingna dan lain sebagainya ningkat meureun komo guruna. Naik deui komo guruna datang ka Abdul Qadir. Ka Abdul Qadir teh komo guruna deureun komo guruna datanglah ka Sayyidina Husain, ka Sayyidina Ali. Kira dah kakarak datang ke Kanjeng Nabi. Di bujeng enggal nabi yang mah. Proses sampai datang ke sabar tahun tadi. Di bujeng enggal nak. Tak baik. Mun diu Kanjeng Nabi kumahanya. Mun papah Kanjeng Nabi ku. Kurang teh niru ke Kanjeng Nabi. Mentak nu bodoh mau jamal bisa jadi wali. Moal. Sekolah iya kuliah lah. Ternyata teh di IKIP. Mau bisa di UIN atuh. UIN teh naon tak warimahim. Warahim atuh nyawon UIN-UIN aja. Ite do di ITB dan moal bisa lantaran ngamurokobahan. Bab murokobah, pat idek jadi wali teh kudu murokobah. Urang leumpang. Bayangkeun urang teh Kanjeng Nabi. Lain urang aku Kanjeng Nabi, urang teh berhati Kanjeng Nabi pat engkena. Kadituna teh per kadituna wali Allah teh aya nu berhati Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis, aya nu berhati Kanjeng Nabi Musa alaihis, aya nu berhati Kanjeng Nabi Muhammad alaihis. Nah, eta mah kumaha karakter masing-masing. Ngan kabeh ge ngamurokobahan Kanjeng Nabi heula. Jadi ke mun mah kepakean mun kaca Kanjeng Nabi mah mun ngaca teh sok maca doa Allahumma hasin qalbi fa hasin khuluqi. Geus urang teh ngabayangkeun Kanjeng mun ngaca teh. Jeung tilok kebel Kanjeng Nabi mun ngaca, tilok aya sajam ngaca. Ya Ustaz Ondo paling masuk ngaca. Bunda Harder dahar nggak bayangkan Kanjeng Nabi mah nggak bayangkan. Urang teh asa jadi Kanjeng Nabi. Lain ngaku asa mun urang Kanjeng Nabi kumaha? Ini hasil merokobah lah ini hasil merokobah. Mun urang jadi Kanjeng Nabi teh kudu kumaha? Kudu kieu berarti. Kanjeng Nabi sih ngarokobah entenya. Terus, terus Kanjeng Nabi teh terus per detik per menit. Kulem na kumaha Kangjeng, papah na kumaha Kangjeng, terus ka wudu-wudu na mun wudu Kangjeng Nabi kumaha kumaha dina hadis teh we ti guru. Terus mun wudu kumaha mun. Terus tah lamun urang tengah peuting kretek sieun Kangjeng Nabi cuma jatara sieun. Kangjeng Nabi mah tarasieun Abdul Qadir ge dileuweung teh dileuweung 3 taun. Teu teubuk kasih ku aing jadi sieun pan aing teh ieu teh. Ieu teh nuturkeun anjeunna kok pake aya sieun sagala. Bayangkeun bahwa urang teh si Abdul Qadir mun kitu teh masih geung. Masih geung. Urang isuk ge urang ganti aing ngaran Abdul Qadir lah. Eta kok kitu teh. Bayangkeun eta teh murokobah encan datang da teh. Encan ngan ngabayang-bayang heula engke ge bakal aya giat sorangan. Bakal aya giat sorangan tengah peuting Kanjeng Nabi mah tahajud wae ya Allah. Urang teh ngabayangkeun Nabi lain ngaku. Kieu Kanjeng Nabi teh aya peuting teh tahajud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah giat kege urang teh. Terus saya nuturkeun Kanjeng Nabi, eta moal bisa kitu mun teu ti guru heula. Guru urang heula nu dibayangkeun, guruna deui, komo guruna deui, komo guruna deui. Teng datanglah ka Kanjeng Nabi. Engke mah Kanjeng Nabi ge leupas. Tek, ja Kanjeng Nabi mah makhluk. I kaholik we ka Gusti Allah ngan eta teh moal bisa langsung kitu mun teu dimurokobahan heula teng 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 mata kudu boga guru nek niru saha eta lamun cumplang campling teh mun cumplang campling make kanerot nu ditiruna saha niru saha heula nya na ieu keur sulukna teh deuk ku kumahaan heula kudu aya nu ditiru teh keur tingkah kumaha nyana teh niru saha murokobah teh pan kitu murokobah teng mulai di murokobahan teh ku urang guru urang berarti urang bertingkah guru nu mantak baheula mah guru make kopeahna miring muridna miring kabeh miring kabeh geus kanyahoan lamun lamun jarah teh ka kiai anu sia murid anu nya muhun cenah di mana nyaona kopeah sia miring yao bari ka kanyahoan teh kanyahoan sia murid anu nya kanyahoan gimana gitu di dieuna sia tah aya tim suksesan. Ya tuh kanyahoan biasa aja. Kita tiba ya kita aya tim suksesan tadi dia lagi aya mereka non gara-gara non di dia. Lu ditempel ke teh. Nah. Non. Udah sok bohong ya. Saya tak gitu kanyahoan we.
Nah iyalah, ikir cerita ilmu hakikat. Mual bisa datang lah ke hakikat kecuali orang niru ahlina lah. Jadi kudu niru ahlina. Nah dengan kata lain, merokobah, memerokobahan lah. Jadi lo muntah akur jeng guru, angel kene. Guru naga gak bisa nganilai. Budak tete akur jeng aing. Cak guru na, angel kene. Jeng hukum, iya akur iya jeng aing. Nah, mulai, dari sebab itu zohir teh adalah kaca batin. Selalu gitu di retorikoh bah, selalu gitu bae ka jeung guru kumaha ge. Terus naik ka guruna deui ka guruna deui ka guruna bisa ngaleuwihan guru teh ka nyahoan ku guruna. Murid ngaleuwihan guru ka nyahoan ge bakalna. Ka nyahoan tak si guru mah lantaran geus mengkristal batinna teh bersih. Jadi naik turunna batur teh ka nyahoan teng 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 teh ka udag ku aing si eta bakal ka nyahoan tak ku guruna sorangan ge. Terus merokok. Tak iya orang yang merokok bahan Kanjeng Nabi behelanan. Mun kerdahar Kanjeng Nabi mati mun. Nggak isin sorangan. Ih, orang isin ya lewi di Kanjeng Nabi. Nggak lewi anti Kanjeng Nabi itu artinya lelewi hinana. Ya Kanjeng Nabi mati kia. Nggak kaya orang lamun kersare di kasur dia yang ngolosot ke handa. Atau ke pemajikan ngolosot dulu. Aduh, tangan ke kadituna, kadituna. Ya Kanjeng Nabi menyandung. Nah, kalau bahagia ya, cak pemajikan bahagia turutan, teman. Nggak merokokan Kanjeng Nabi itu kok gitu. Kerdinas kasur, kayak kerdinas kasur. Orang ingat, cak Kanjeng Nabi. Pan, orang ingat Kanjeng Nabi mah, itu kudu diupaya, itu kudu di masjid, be. Di luhur kasur, kayak bahagia. Be. Hatta, teman. Kanjeng Nabi muntara tekiya, jadi saja Kanjeng Nabi mah tara di kasur. Pernah ayah numawakan kasur, dia pakai calik, be. Ku Kanjeng Nabi itu ya, ayo dikatamu ke. Iji ayi aing mah ija kos kipan pas di kasur bae. Tak mulai isi kolosot ke handap bae. Urutan Kanjeng Nabi. Mulai itu kerep Kanjeng Nabi bae tara, tara lila kulemna, tara lila sarena. Kurang minta ka gusti-gusti udang ke bae atau tejem hiji teh udang tek bae. Kanjeng Nabi mulai ya kita langsung bae sok siram wudu sok mandi sok langsung tahajud urutan. Itu Kanjeng Nabi mah sok salat. Aduh kagetnya mencok datang ke subuh kalau sholat. Nah goler lah segede, aduh subuh. Menang tilu puai gue orang ke rumah sakit. Tak itu ikir cerita lalakon ibadah. Tetap marangan. Lain ngedekluk bayi di kuburan. Kan udah datang nam memonon. Memonon itu. Waalaikum, waalaikumsalam. Enam ya, kiai bentar cahit. Tenang kunawan. Anak kula ibadah bae di mana ibadahna di kuburan mata di kuburan Abah Kiai cenah kuari nyap nyap kumaha ya ingat ngajampeanana cah sanunita tu di kuburan bae cenah cenah yang ibadah nu mantep jasa cenah di kuburan bae jeut ditah di kuburan ibadah mah di masjid di musala di imah teu ditah di kuburan ka kuburan mah sakedeung bae hadiah nyambungkeun diri bawa urang teh resep geus sakit teh teu kudu ngadekuk bae di kuburan. Itu cerita di nah yang keris. Paingan atuh. Ayah yang keris bakal itu bae tah kapangodok kanyeun habak atuh. Nang nong hayang eluk sabaraha bisa dirinya. Jadi salah eta salah. Jadi lain kitu. Ibadah mah di jero kamar ge sorangan, bari ngedeng wae ki, bari ngedeng bari tafakur. Napa kuran guru? Sok kamu rokebahan guru. Naon bae hayu kurang kege teng asup ka jero hate. Engke urang niru. Kan orang mah kuari jadi ustaz teh niru bupati. Niru bupati, Pak. Itu nyana ta kajeng kuku mage. Baju nu ditiru baju bupati, calana nu ditiru calana bupati. Aju haji podol nginjen kenong na teh sagede kieu. Nginjen jangan teh jang supaya batur saririeuneun mah pantolol eta kos kitu. Ye nanaon. Jadi berarti ustaz atau kiai berhati bupati. Berarti ngamurokobahana, ngamurokobahan bupati. Tanya. Kajen kuku maha. Kamari tak habib, numantak pakai ikat. Eta ngamurokobahan dalangnya. Eta kumaru di murokobahana. Nggak aja bakal nyuruk. Eta budak, numantak pakai lepis. Haju lepis dan mercet. Haju lepis dan jasa apa mercet. Barolong. Mani sese. Ketaknya saya awak gak dia makan lepis ini nih sudah bisa diadukan nih sudah bisa diadukan aja putih deh jelemana nyingsat hujan lah kadele masya Allah saya kulitnya ingat ke Habib Rozak punai Habib Rozak jadi omen ya kita datang ke sini nyana niru sah pasti anu ditiru. Murokobah kan berarti tak ikir pada orang nabe ya ibadah teh sesembarangan murokobah teh lah kos kitu.
Murokobah teh nginyen ngintip. Aya 20. Engke nu diburokobahan ku urang teh. Nah engke salah sahijina ieu murokobah teh malaikat Ka'bah, Baitullah, KBB terus. Nah, iya diantara Kangjeng Nabi Muhammad. Iya keur carita endek ngamurokobahan Kangjeng teh moal bisa langsung ka guru heula. Murokobahan kuat niru urang teh ka guru. Niru pun engke kebet jadi badal. Niru teh ka Kangjeng Nabi. Tak engke geus siples Kangjeng Nabi. Beleke Kangjeng Nabi. Geus hampang jasa ka dituna. Geus jadi badal engke bakalna. Otomatis tetap gitu. Nah iya cerita datang ke hakikat hakikatus syarab khomrul mahabbah yaitu ya masjul ausop bil ausop di dia nama nyampurkan sifat urang jeng sifat gusti ngan make murokobah lah mual bisa langsung kos gitu kecuali ngamurokobahan lu sesuai aturan anak dina ilmu toriko itu kene pagawean ayat Allah mendek dihiji-hiji maki Kanjeng Nabi Gusti Allah teh ngabogaan sifat Rahman, ngabogaan sifat Rahim. Teteh ku urang teh dituturkeun Rahman Allah jeung Rahim Allah sehingga ngahiji di jero diri urang. Jadi urang teh kuari mah kacampuran, ngahiji sifat Rahman jeung sifat Rahim di diri urang. Jadi wali. Geus kitu teteh. Kitu kene af'al, kitu kene kitu asma. Asma Allah, walil asma, walillahil asma, wal husna. Nah, ya tete ya, sifat-sifat Allah hiji-hiji nanti ya kurang ditiru-tiru. Sehingga gak hiji jeng kurang. Nah, iyalah, nyampurkan asma karena asma. Anwar karena anwar, anwar teh zat teh ya. Terus, kabel dari itu panjang kena iya cerita ante ya. Bahkan di hiji-hiji, di uraian Ibnu Masyid, maksudna anwar teh zat, di zat, makna nama al-gaibah. Sirna. Urang teh geus berat ka Allah pan urang berbiasa kuari mahabahna sapersen naik ka 2 lantaran di murokobah naik ka 3 naik ka 4 naik ka 5 naik ka 50% di setengah teh cinta urang ka Allah jeung di luar Allah geus 50 berarti setengah naikkeun ku urang tek nah asal geus 60% wae geus ari aya leng-lengan sirna gaibah teh samar geus geus akur jeung manusia biasa. Nah, kuari naik deui geus al-gaibah tu fillah, sirna di jero Allah. Maksudna geus amasi wahu pohoan kasalian Allah. Naik 70, naik geus geus bisa ditanya urang hirup geus jeung Allah bae. Persentasena teh geus gedean ka Allah sakumaha tadi mata hate teh ya, dedeleanna geus ka alam nu itu. Mata ieuna geus dipareuman teu dedeleuan ka dunya sakumaha tadi ieu teh duit lamun ku urang diusahakeun cek pikiran urang jeung cek mata urang bakal untung tapi make mata hate maning disedekahkeun bae didepositokeun lieu di akhirat bae tah tah eta mah pagaweana mata batin nu kos kitu mah lamun diusahakeun make mata ieu make pikiran nu kuari tapi lamun disedekahkeun bae yeuh ka kiai yeuh disedekahkeun ka fakir miskin yeuh disedekahkeun ka masjid yeuh tah eta teh lain bergeser haju eueuh ngan eta teh digeserkeun didepositokeun jang akhirat nu ngeuneuleuna mata batin. Nu urang-urang kene bakal kapanggih mun diusahakeun mah kapanggihna di dunya lamun dikadituukeun mah kapanggihna engke sabada maot. Tah tinggal kitu bae ngageserna kumaha? Teuk bae, cek diri urang. Aya aing awak resepan ka mana? Hayo coba. Coba cek. Boga duit bari 100.000 sajuta. Ha. Gedean ka mana ye? 1 juta, ayo. Lamun ke masjid, berarti iya, ya, luar biasa cinta naka Allah. Lamun haju dibelikan ke neko-neko. Nah, atau dibelikan ke non gitu ngarana baju, atau dibelikan ke kutang, BH. Nah, berarti beratan ke dunia. Akhirat, dunia, akhirat, dunia, akhirat. Bagi dua bayi lah. Agak satu bagus. 100.000 ke masjid, 900 yang nyana. Bagi dua tak lain sih. Masih kena jauh kena orang mata hati teh pareung. Mata hati teh pareung. Cuman lamun gitu. Orang ada yang eta Kangjeng Nabi Khadir. Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam emang kumapan awak napan dijual awak na dijual. Mimiti aya jelema menta wallahi abdi mah ieu make wallahi tanya masa ada yang wallahi duit mah aya dibikeun kabeh. Isuk nanya nak ke pasar deui jakulipan kulimanggul Kangjeng Nabi Khadir teh eta hiji mangsa. Kemudian aya deui tukang baramen wallahi abdi candahar. Eueuh deui duit mah aya ge baju. Wallahi kitu deui nanaon tinggal make nutupan aurat doang. Kula bae jual
kula bae jual biasa pake ku anjing abidkeun teh teh pan pohara jasa mata hatena teh caang jasa sehingga eueuh anu deuk dibikeun dirina dibikeun jual dijual emang abid dia abid kula teh jadi enggak abidkeun sorangan dijual pan Kanjeng Nabi Khadir teh duitna dibikeun jadi abid Kanjeng Nabi Khadir teh jadi abid seorang Said padahal papas luar palsu kanyahoan palsu teh geus kebel kanyahoan palsu teh Saidna teh Saidna deukeut Mekah cak Saidna teh hey abid dia saya kan keur ngabangun imah saya bangunanana bentukna kieu gedena kieu kieu nya selesaikeun ka kula geus datang ka dieu ye selesai mohon manehanna der berangkat si Saidna ha, menunaikan ibadah haji sapaya dua poe pan ku Kangjeng Nabi Khadir cak Kangjeng Nabi Khadir teh lila lah kungkutu mah dijiat bae ngadoa ka Gusti Gusti jadikeun bae sesuai jeung kahayangna ditepak doang tanah beuh jadi jadi ta bangunan sesuai jeung kahayang Saidna geus teh ya, Kangjeng Nabi Khadir mah ibadah bae geus ngan ka beneran si Saidna aya nu tinggaleun menang dua poe di perjalanan, ayah nu tinggalin. Balik deui, barang balik deui, ayah bangunan sakumaha kahayang. Kok jadi menang saha? Bebeja. Lantaran itu entedaikin bebeja. Itu ditanya-tanya-tanya, entedaikin bebeja. Kaya si Abdul Enon gitu, Kangjeng Nabi Khadir. Ngan kabelah dia ini disumpah. Wallahi, ayah mahayang nyaho. Kita siap apa lain? Muhun ku. Cerik langsung Sayyidna. Kek, bisa kia kumaha. Langsung kula ngadoa bae ka Gusti. Atuh begitu ngadoa bae ka Gusti langsung nya dia menang ilham. Meureun anta teh Khadir. Naam, atuh dipeluk dirinya. Tangis tadi peluk kacang cerita nama nya teh hayang guguru bae. Atuh guguru teh si Said teh guguru ka si Abdul Qadir. Jadi wali deh. Babari teh jadi wali. Itu babari. Ai guruna wali mah teu jadi wali. Ai guguruna ka Ismet mah teu moal bisa. Kajian kumaha ge tah ieu teh ya, deuk nyaritakeun masalah ilmu hakikat. Geus kudu murokobah heula hayang datang ka marifat, makrifat urang hayang nyaho ka hakikat teh marifat, nulir teu beda jeung inuman, dina pada lengnyirnakeun kudu campurna ausop bil ausop, afal bil afal, asma bil asma. Hiji-hijianana sakumaha tari asma Allah teh ya, geus aya di diri urang. Sifat Allah ayat di diri orang. Af'al Allah ayat di diri orang. Sehingga orang sirna teng teboga rasa orang ayat. Nu ayat mah jangan Allah. Ini orang teh khorikun lil adat. Berarti nyana teh iya al-gaibah fillah amma siwahu.